Bismillahirrahmanirrahim. Tinggalkeun kumarana kabeh dosa anu zahir anu kadeulean kumata nu patalina jeung awak, baik dosa kabair maupun dosa sogoir, wa batina jeung dosa anu tersembunyi anu ayana di jero hate. Dosa naon anu di jero hate? Dosa hayang kalem ku jelema salat, hayang kadeuleu ku tatangga salat, hayang kadeuleu ku mitoha salat, hayang kadeuleu ku pimitohaeun salat, hayang kadeuleu ku murid salat, hayang kadeuleu ku guru keur carita salat, keur carita puasa kitu kene ria. Ieu adalah batin dosa nu aya di jero hate. Lempengkeun Allah nu nitah salatna, Allah anu ngalaksanakeunana, nu ngamampuhkeunana, nu ngawasakeunana Allah, nu rek ngaganjarna ge Allah. Ka Allah bae sia tuh. Lantaran ke urang di akhirat ya kapan dipanggil ku Gusti Allah, Prede abdi nun coba salat dah, periksa malaikat, periksa ku malaikat. Teh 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 salat taraweh teh, salat taraweh teh. Ah, hayang naon teh salat taraweh teh? Coba hayang ka aing apa hayang kalem? Hayang kalem. Ku saha coba percaya hayang kalem na? Ku pimitohaeun. Mana pimitohaeunana? Mana panggil? Panggil pimitohaeunana ka dinya. Tah, ieu jelema ah taraweh. Liwat ka imah sia jeung deui nyana salat tarawehna hayang kalem tak ku sia ku pimitohaeun. Cak Gusti Allah titah cokot ganjaranna ka nu hayang di alem tah. Cokot ka pimitohaeun lah. Ana mah tuh teu bisa ngaganjar, anda teu bisa ngaganjar, bilukeun ka ditu. Ka mana? Itu tuh. Itu mah seuneu, heuh kaseuneukeun. Di kanarakakeun. Batin da batin. Naon deui? Hasud. Batur nu maju warungna nyana nu gering. Batur anu maju usahana nyana anu bengek. Batur nu kabeli mobil nanya nu ngap-ngapan. Batur anu kabeli deui mobil nyana nu diopnam. Ieu karena hasud nu kos kitu. Ah ieu. Teu meunang aya nikmat di batur haju nyengkelik bae. Eta panyakit batin nu kos kitu ngaranna. Wari sombong. Ha, udah kos kitu bae ku tetang kototeng. Ya Allah, mobilna jeung nyanana dibeli ku aing, kabeli kabeh. Eta ngaranna sombong tak kos kitu tah. Bisa naon sih sia teh aing ngadu jeung aing, sombong ngaranna. Bukan naon sih sia aing jeung aing, sombong ngaranna. Atau keur sorangan bae rarasaan ja aing pangsugihna, aing pangkasepna, aing pang sagalana ujub. Eta penyakit-penyakit batin nu kos kararitu. Tinggalkeun wazaru zahiral ismi wa batinah. Dosa-dosa anu zahir mah nu kadeuleu ku urang kuari dosa teh hartina nu nyulayaan jeung parentah Allah Subhanahu wa taala nu kitu ngaranna dosa, tinggalkeun. Urang mah pan kuari nu diparentah ku Gusti Allah teu dilaksanakeun, nu teu diparentah dilaksanakeun, dosa malulu urang. Leletikanana, leletikanana urang di hareupeun imah isuk-isuk ieu bae mantes mandi bari ngaroko aya kopi di hareup. Nu merena pamajikan urang. Cek pamajikanana bari diuk di sisi Haji, Haji. Ke ka mana teh ser bededeuleun. Aduh, nu liwat loba jasa cek eta. Nu liwat loba jasa, neuleukeun karyawan. Tuh itu mah rada bagus tuh budak tuh. Cak mah meureun teu dosa eta ngomong kos kitu teh neuleukeun kos kitu tah eta tah eta. Ya Allah, ya Rabbi. Yang geus kolot umurna 60 tahun. Ya numpuk-numpuk dosa mata doang ya lumayan da dicolok ke ku malaikat. Of channel dakwah. Ya Allah teu bisa sadar eta geus kolot ge teu bisa. Henteu kieu lah aing mah geus kolot budak, ulah sok caricing di hareup. Kunaon emang ge? Lah ribet aing deuleu sia. Aing kahalangan ku sia. Tolol teh Ki Haji. Sok di dinya. Sok nyieun-nyieun dosa, raka sia, mata sia tah. Geus bae urang kudu nama peureum. Tinggalkeun nu geus mah geus bo aing 50 tahun ka tukang deuleuan bae teu katobatan meureun kumaha. Geus kuari mah moal deui deui aing. Hayang-hayang teuing mah neuleukeun nu di imah bae. Jadi siap. Diuk diharap. Buka baju. Nek naon aing hayang neuleuh nu di jalan mending neuleuh nu sia. Dalah kutang buka. Ih, cak naon lain naon aing deuleuh sia mah halal. Daripada aing deuleukeun batur. Aing deuleuh. Deuleukeun. Incudan deuleukeun di. Aduh, Gusti Allah nu agung. Eta mah halal rek dideleukeun ge masalah. Aing nu di jalan mah haram ajnabiyah. Ulah di urang mah tah hesepan kuari. Di Arab mah kan rada deres di Arab mah. Sajore-jorena di Arab lantaran nya mah make borongsong pan ka dieu. Kadang-kadang matana ge atuh teu kadeuleuan kapan make make cadar. Deres urang teu bisa deuleu di Arab mah teu bisa deuleu. Sejahat-jahat dari Arab pelebah aurat mah tetep mereka tutupan. Coba di urang mah Masya Allah tuh hese jeung nu make jilbab, aya ge jilbab sakieu sapotong rada deres geus, ai ieu ditutupan ai pingping ka mana-mana. Deuk kumaha deui coba ayo. Ih, geus hese, geus hese bae kumaha di Indonesia mah jadi urang ieu hese jasa. Mata kata asal keluar berarti imah mata mah geus berdosa bae pasti jasa, mata mah geus pasti jasa. Mantak kuari atuh nu bagus mah geus ulah ka mana, cicing bae di imah. Cak tatangga teh jeung cak murid-muridna, kiai bloonnya kunaon emang bloon nyana ditahan ulah ka mana, nyana ka mana bae. Kiai si tolol ka mana bae. Jakuari mah dek dek kiai dek teh saha asal geus loba kaluar we pasti bae neuleuh aurat. Ajupan ieu hatena encan bisa aja, encan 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 dimimitian dijaga pan ku nyana. Encan dimimitian dijaga, encan dimimitian di naon kitu ngaranna, di lempeng-lempeng hatena. Ai kitu mah nu geus sering tapakur, sering gitu ngabebener hate. Ketika aya beureum atawa teu melu rada deres. Pan encan nyana encan encan ke arah batin, asal neuleuh nu geulis atuh aya sir. Asal neuleuh nu goreng cak hate teu resep tamah. Padahal tak kikituan teh doraka. Doraka pan? Ih, itu mah hideung. Itu mah pendek. Eta doraka pan kos kitu teh. Cak Allah pan eta buatan aing kabeh. Kunaon atuh sia ngagogoreng buatan aing? Lain hayu ku sia disyukuri. Kadanan sia atuh ku syukuran mah ulah-ulah ngomong. Janjieun teu becus atuh pan sia mah. Padahal buatan aing. Urang tapi teu sadar pan kadinya. Satungtung urang encan ngaberesan hate, kitu bae urang deuleu nanaon ge. Aju kadeuleu bae pan ku urang. Urang naik angkot kebeneran jeung si Mbak, make rok mini pan di dinya. Sanajan urang make sorban dideuleukeun bae tadi. Komo mun teu make sorban, sakilang make sorban bae cak hate. Di urang saeutik deui tah, saeutik deui tah, saeutik deui tah. Asana urang make nyere mah disingkapkeun ku urang. Eta kumaha alakona. Zahirul ismi, zahir. Dosa nu zahir eta kakarak mata doang, Masya Allah. Encan cili, encan kebelah dituna hatu ayeuna mah kitu main catur, encan main gaple, main remi, encan main bola kebelah dituna, encan gegendengan jeung awewe, encan kebelah dituna mah kholwah jeung awewe di kamar, kebelah dituna mah kabair mawaan si mbak. Oh, zahirul ismi wadaru tinggalkeun wa batinah ieu nu hese mah. Tarolah nu zahir mah meureun ai ustad-ustad teuing mah nyana kajaga ku kaustadan. Eh tad bulan itu resep resep daek atuh aing mah ai daek mah daek bae kan aing korep ustad pan. Geus geus lain ka Allah nyana ge sarua. Lain ka Allah teh ge haram teh mah teu meunang. Allah berarti teh mah kadeuleu. Ieu mah lain, oh tuh aing pan ustad. Oh budak. Kumaha cenah lamun aing mah mawa kos kitu. Tah eta kan eta kos kitu teh geus teu bagus eta. Jadi nyana teh kahalangan ku kaustadan lain ku Allah. Jadi nyana mah sieun ge sieun digorengkeun ku manusa lain ku Allah. Sanajan kos kitu rada deres bae lah heulanana. Rada deres bae lah daripada diomong di tak ustad-ustad ngeboncengan si mbak. Iya aing mah karena Allah. Lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ustad tolol. Aduh Gusti Allah ya hese jasa ya. Hese jasa ya kajauhan dosa ya urang ya Allah. Ieu kakarak dosa zahir doang komo dosa batin. Dosa batin mah nu nyaho ieu ti Gusti Allah. Beuh, meureunanan ieu dosa urang ria teh, ujub teh, takabur teh. Nu mantak itu dipetakeun teh dosa teh. Di dieu aya latifatul qalbi, di dieu teh aya nafsul lawamah, al-laum, al-hawa, al-makru, al-ujbu, al-ghibah, ar-riya, az-zulmu, al-kidbu, al-ghaflah. Nah, eta teh nu kudu dipiceunan lalaunan ku urang bari merenung ka Gusti Allah, miceunan laom cuad cawad ka Gusti Allah, miceunan hawa, miceunan makruh, miceunan ujub terus bae ku urang. Aja ti dieu ti handap ka dieu. Nafsul ammaratu bisu. Nafsu ammaratu bisu teh naon ieu teh eusina teh? Nah, al bukhlu, al hirsu, al hasad, al jahlu, al kibru, as syahwat, al godob. Eta kan kudu dipiceunan. Ieu penyakit-penyakit batin. Ndek kumaha miceunanana nyaho ge pan encan urang. Meraktekeunana ge kapan encan. Nu mantak ketika jol teh urang geus aya tupukar tapakur langsung bae resep jeung teu resep. Pan eta mah ngaranna syahwat. Ari geus bahkan ku urang diomean ketika aya nu resep, dadamelan Allah. Daek sih. Tolol kene we teh kiai blon tapakur ku tapakurna. Waduh bener gitu. Tapi rada dere gitu. Ketika manggihan sakit tuh bae. Mantak atuh sanajan kuku bahagia tetep bae ka Allah. Ah, boga pikiran kieu. Atuh nyana-nyana urang-urang lantaran jasanajan didelekeun nyana can puguh daekeun jeung dina daekeun ge aing mah teu maksud. Kan mantep kan? Kan mantep. Didelekeun resep eta mah syahwat lah ulah atuh. Pan urang geus terus-terusan mikiran tafakur. Jadi aman. Ketika orang neuleuh di kota, nya paruti, nya bagus, oh nya laluis. Tapi lamun urang ku nafsu mah bagus amat, nafsu kan. Resep amat, nafsu kan. Tapi lamun kurang dipikir mah, jia tuh nyana-nyana urang-urang kunaon didelekeun. Jasanajan didelekeun nyana can puguh daekeun di mana jan dina daekeun ge aing mah teu maksud deuk naon dideuleu tuh ngadoraka-doraka. Saha tadi kota nu boga pikiran kos kitu? Ayo coba ya, sabaraha ribu jelema teu teu ceuli anu kos kitu bae ge. Ulah ki haji, ulah lain ki haji dah bae lah. Ki haji na malah mah, ih bagus amat jatuh akur jeung nu di imahnya. Tolol tak ki haji. Coba ayo. Mantap kajar resep ka kota ge. Ka kota deui lah. Bukan cuci mata. Lain cuci mata ngerebakeun mata. Eta titah ditinggalkeun wazaru zahirul ismi wa batina. Masya Allah. Iya saya ditinggalkeun di urang mah ieu bab aurat bae di Indonesia ieu mah di Indonesia hese jasa. Di Arab mah rada deres lah di Arab. Di Arab mah rada deres rada. Mentak eta urang hese jasa ketika toaf. Satu sisi urang teh dititah toaf. Satu sisi urang toaf teh babarengan jeung awewe. Tarolah ai ukuran kasentuh jeung awewe mah urang bisa taklid ke mazhab lain. Ketika urang teu bisa ngamankeun wudu urang bisa urang taklid ka mazhab Hanafi. Nu bagus berarti wudu na keneh lantaran eta mah sapaket ngaranna. Wudu teh jang toaf, jadi toaf jeung wudu sapaket berarti kudu ti wuduna bagi anu ngarti. Tapi lamun nu teu ngarti wuduna wudu Syafi'i, toafna toaf Hanafi, pembatalanana ja bodo teh atuh teu nanaon ja bodo mah da dituduh-tuduh emang bodo bae. Bodo ieu cenah kula mah bodo nek dibawa ka kuburan bae kiai cenah mah. Hook tolol bodo hook teu bisa. Sapaket mah wudu jeung salat jeung toaf sapaket. Nah kuduna ti wudu heula taklid ka Hanafi kemudian jeung toaf namun bisa. Nah belajar kurang bisa eta mah gampang. Ketika orang antal jeung awewe gampang tah mah taklid ieu aing geus ka Hanafi teu batal. Tapi miceunan resep mah itu budak geulis amat hese. Aduh itu orang Libanon bangun irungna mancung jasa. Lain babacaan innal afwa wal afiyah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata daimah. Kuduna mah maca eta endahan mancung amatnya. Irungna bagus tah. Masya Allah orang mananya? KTP na orang mana? Suratan gitu. Nomor HP na sabaraha tolol tah budak. Keur toaf. Kapanggih jeung urang India, kapanggih jeung Pakistan, kapanggih jeung Libanon, kapanggih jeung urang Turki. Urusan toaf nama babari, pembatalan nama babari, miceunan eta tah resep nu hese. Nah, Ieu satu sisi urang dititah nungguan ulah aya jelema awewe moal aya datang ke ira ge. Eta kabeneran urang jeung urang takron yang hideung. Kabeneran hideung jangan nyarombongan brus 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 brus. Urang aja nya hideung bau teh budak. Tentu dah urang ibadah tawaf nyarekanan batur malulu. Heuh sugutan teh hate pan Allah mah neuleukeun. Innallaha yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Je deuk kumaha tah nu batak hararese jasa urang hayang khusyuk jasa tawaf. Mantak nu bagus mah tutungkul we tawaf teh urang peureum. Bari babacaan atau babacaan onam lah teman teu dititah. Sapira doa menta tuh geus we teu kudu atau baca Quran, baca sholawat. Ayo coba coba deuleu nu tawaf aya nu kitu jauh. Malah masuk nutur-nutur. Saya nutur nah lumayan cek teh. Tawaf lumayan encan sa'i. Aja geus beres urang di masjid yuk baik ye. Pantitah neuleukeun Baitullah, Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa takriman, doa nah terus bae doa eta. Keur teu ngadoa ge geus neuleukeun Baitullah, urang diganjar 20 derajat neuleukeun bae gitu. Sakedeung mah neuleukeun kieu aya nu liwat bancung. Eleh Baitullah ku irung. Urang ieu muter ka dieu. Aya deui nu ti ditu ka dieu muter deui. Baitullah na teu ka dieu. Eta urang hese. Masya Allah. Matak Fudel bin Iyad bang geus teu ka masjid-masjid. Jumat geus henteu. Eta mah bagi jelema nu keur ngabersihan batin. Tah ilah wa zaru zahiral ismi wa batinah. Tarolah nu zahir mah meureunnanan pangkat ustad pangkat kiai mah rada deres, rada bisa rada, encan aya bisa mah rada. Tapi pelebah batin mah hese jasa. Ria teh, ujub teh nu tadi dicaritakeun teh, Masya Allah sakitu hesena. Dua eta teh tina latifatul qalbi jeung latifat jeung nafsu. Latifatun nasi inna nafsa la ammaratum bisu eusina sakitu tadi. Nah ieu nu hararese mah kos kitu. Nah eta teh nu kudu dipiceunan teh urang teh hirup memeh maot supaya miceunan panyakit eta. Ulah ngahayalkeun hayang jadi wali, ulah ngahayalkeun hayang jadi solihin, ulah piceunan bae eta na wali mah datang sorangan. Ketika Kangjeng Nabi Musa hayang kapalih jeung Allah, hese jasa. Hese Kangjeng Nabi Musa teh hayang kapanggih jeung Allah. Datang ka menta kapan Kangjeng Nabi Musa maka Gusti Allah hayang kapanggih jeung Gusti teu kapanggih-panggih. Hese. Sakalina Gusti Allah deuk manggihan Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa maksudna deuk dibere kapanggih jeung Gusti Allah di Gunung Tursina. Wuh, syarat-syarat teh loba jasa. Hiji, puasa heula 40 poe. Dua, kudu miceunan segala rupa nu aya di awak. Baju ulah leuwih ti hiji, hiji bae Musa. Teu meunang kapanggih jeung jelema selama 40 poe. Eta teh riyadhah Kangjeng Nabi Musa. Sagede Kangjeng Nabi Musa nu dipilih ku Gusti Allah, hayang kapanggih jeung Gusti Allah, syaratna loba jasa jeung hese. Ketika kapanggih jeung Gusti Allah teu kuateun Kangjeng Nabi kharra saiqo. Ngusruk Kangjeng Nabi Musa. Tapi Kangjeng Nabi urang mah teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Gusti abdi mah kumaha Gusti bae jadi ciptakeun teh ku Gusti abdi mah. Nu penting mah abdi mah ngalaksanakeun parentah-parentah Gusti, ngajauhan larangan Gusti, instruksi ti Gusti titah nyampekeun ka umat ku abdi bakal disampai-sampaikeun. Kitu bae abdi mah Gusti, teu hayang kapanggih jeung Gusti Allah. Jo dijemput ku malaikat Jibril. Dibawakeun buruk, dibersihan heula, naik cek Jibril, dek dibawa ka mana teu nanyakeun kitu Kangjeng Nabi mah. Dek dibawa ka mana dek kumaha henteu. Dipapakeun ku malaikat Jibril jeung ku malaikat Mikail, mawa ke buruk, naik, naik, berangkat datang ke Masjidil Aqsa sugan nanyakeun Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Gerak Allah bae mah datang ka dia. Turun cek kang malaikat Jibril, turun, salat, salat, imaman, imaman, Allahu Akbar. Nabi-nabi jeung Rasul ngamakmum di tukang. Dek nanyakeun teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Beres naik cek Kangjeng, cek malaikat Jibril, hayo berangkat, berangkat ka luhur, naik ka langit ka hiji. Nanya teh Kangjeng Nabi dek dibawa ka mana henteu. Janu ditanya sama malaikat Jibril, man hada? Saya. Ada Muhammad. Apa geus aya ieu instruksi? Geus. Saha ente? Ana Jibril. Aya teh nu dibarengan Muhammad. Geus dibaca izin? Geus. Eh, naik, naik. Kanjeng Nabi na ditanya ente. Kanjeng Nabi mah ngan nanya doang, aya teh saha? Aya di mana? Henteu nanyakeun deuk dibawa ka mana? Henteu, teu boga maksud. Tah, urang ibadah teh titah nuturkeun kos kitu, ulah hayang kapanggih jeung Allah, ai salat henteu. Tolol teh coba. Make udeng-udeng, make jubah, set. Deuk ka mana? Deuk ka Allah. Woi, zohor. Moal, aing mah moal zohor, geus liwat aing mah zohor. Syariat mah kos kitu mah. Aing mah geus datang ka hakikat. Waduh. Rantai habek. Bebeutkeun. Lain kita, iya beda. Kangjeng Nabi Musa dipanggil ku Gusti Allah setelah hayang, teu kuateun Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi urang mah tenang bae. Sebab naon? Teu hayang, ngan ngalaksanakeun parentahanana. Begitu datang ka Sidratil Muntaha, malaikat Jibril mah teu kuat. Cek Kangjeng Nabi Jibril, atuh bareng jatah tadina bareng. Lain wilayah, wilayah kula mah ngan datang ka dieu doang, cek malaikat Jibril. Naik we ka ditu, kula mah ajur, cek nya. Jadi ulah sok haju ngaleuwihan wilayah, ulah sing hade wilayah tadi geus satu. Cek balik cek Kangjeng Nabi, tungguan we di dieu. Naik Kangjeng Nabi mah sorangan, zet. Berarti luhur jasa Kangjeng Nabi pangkat dibandingkan malaikat Jibril ge. Sugan hayang henteu, jatah mah dibawa ku Gusti Allah tet. Nu mantak cek Sidina Ali, Ali, ai anjeun si maripat kumaha eta, kunaon? Cek Sidina Ali, maripat kula mah ku Allah, ti Allah ka Allah, lainan kula. Lamun urang hayang maripat moal datang-datang, urang hayang jadi wali moal datang-datang. Ai lain wali mujbir mah moal bisa. Geus ulah nyaritakeun kos kitu. Kuari mah salat nu bagus, zohirna batinna bersihan, engke ge datang sorangan. Ulah maksud nyieun kolong, nyieun bae balik nu rapi, engke teundeun kolong mah aya. Di aya kolongan atuh aya, asal nyieun balik bae kolongan. Ulah maksud nyieun kolong ai balena teu rapi, itu lain kolong, ngorosot bae mah ka handap. Kuari mah nyieun bae bale nu rapi, kolong mah pasti aya. Nah, urang ge ibadah teh rapihan, maripat engke aya sorangan, ulah dihayalkeun. Mantak kamari jelema cenah hayang jasa manggihan Lailatul Qadar datang ka kiamat, moal teu bisa dihayang-hayang, diintip. Emangnya si mbak diintip intip Lailatul Qadar cenah di lapangan. Lapangan mana? Citra. Ya Allah, intip Lailatul Qadar di Citra siapa? Waduh, atuh kapanggih teh mangke jeung naon BH atau mah. Ulah dihayal Lailatul Qadar mah, ulah dihayal-hayal. Hayang mah hayang bae, ngan ulah dihayal-hayal atuh. Bersihan bae batin, Lailatul Qadar mah datang sorangan. Da Lailatul Qadar mah terus bae diturunkeun jeung kapanggihna jeung jelema nu bersih. Daripada urang ngahayal-hayal, ulah. Engke ge Lailatul Batak waliullah kapanggih jeung Lailatul Qadarna beda-beda. Aya nu keur salat, aya nu keur di kamar, aya nu keur maca Quran, aya nu keur ngobrol, aya nu keur diuk bae, aya nu keur di jalan. Atuh kumaha bae eta mah Gusti Allah nu mere. Anu penting bersih hate. Ai urang mah aya hate teh dibersihan, aya Lailatul Qadarna diintip. Oh, blow on. Bersihan batin Lailatul Qadarna, ulah dihayal-hayal. Asal batin bersih bae, Lailatul Qadar mah nyorot ka urang sesuai jeung kebersihan urang. Tuh nu mantak Kangjeng Nabi mah teu hayangeun kapanggih jeung Allah, dibere dengan mudah, kuat. Kangjeng Nabi Musa mah hayang jasa kapanggih jeung Allah, lila ka kapanggih jeung make syarat. Gitulah carita jelema nu endek makrifat ka Gusti Allah teh, nu endek usul ka Gusti Allah teu kudu dihayal-hayal, laksanakeun bae. Mulai syariatna naik urang ka torekatna, engke ge hakikat bakal aya sorangan. Asal geus datang ka hakikat bae ge geus nikmat neuleuh naon bae Allah. Dina harti urang teh kagambar bae ta Allah teh geus teu sieun ku pejabat, teu sieun ku rakyat, geus teu kabita ku dunya, hiji bae Allah. Geus mantep tah lamun geus kos kitu tah. Nah, eta kudu eta ieu ieu konsepna wazaru zahiral ismi wa ba piceunan geura teh dosa zahir jeung dosa batin. Carana kumaha tuh, kiai, miceunan teh? Tinggalkan secara zahir, istighfaran, sungut urang istighfar, kolbu urang tobat. tobat. Nu mantak tobatna per detik, per detik, per detik tobat bae. Tobatnya per detik terus-terusan tobat teh ya. Sehingga tobat teh jadi makom. Geus belajar heula tobat, engke jadi bisa. Lamun geus bisa jadi ahli, lamun geus jadi ahli tobat, ieu dek di mana bae ge kuari datangna dosa teh ya geus moal bisa lantaran geus ahli tobat. Geus belajar heula kuari urang tobat, mimiti zahir istighfaran make sungut. Mata istighfar, astagfirullahaladzim, tujukan ke mata, astagfirullahaladzim, ya Allah, abdi hampura Gusti tina dosa mata. Mata teh lain nu abdi tapi nu Gusti, kemudian dibikin ke abdi hak supaya supaya abdi teh bisa neule. Kuari nu dideuleu na makhluk-makhluk Gusti. Gusti, ieu mata nu abdi dipake ku abdi, ieu mata nu Gusti dipakekeun ka abdi, hak ngan sakadar neule, nu dideuleu na ieu makhluk-makhluk Gusti. Hampura Gusti tina dosa mata lantaran abdi neule ka makhluk Gusti, poho ka Gusti sebagai nu bogana. Geus encan urang tah tobat kos kitu encan atuh di mana menang Lailatul Qadar moal bisa. Hiji terusnya per detik hampura Gusti. Eta mah teu kudu di masjid, teu kudu di masjid tah kos kitu mah, di jalan, di mobil terus bae. Urang keur naik mobil di hareup tek neuleuh awewe di sisi jalan, ah, putih amat ping-pingna, ya Allah, dosa langsung astagfirullahalazim. Sugan bae di hareup aya nu leuwih ti kitu. Tolol, lain tobat, blon tah. Astagfirullahalazim Gusti, mata abdi cikeneh pake neuleuh awewe aya hasrat. Gusti, hampura Gusti, ieu mata teh lain nu abdi, nu Gusti. Engke bakal dibalikeun ka Gusti, ku Gusti bakal ditanya, eta nu aing dipake naon ku sia? Cikeneh abdi neuleuh makhluk Gusti, pohoan ka Gusti. Abdi ciptaan Gusti, mata ciptaan Gusti, neuleuhna ieu hawa nafsu abdi, nu dideuleu makhluk Gusti. Abdi resep resepna hawa nafsu abdi. Hampura Gusti. Moal kaburuna naon asana urang lamun kos kitu bae tah moal kaburu, geus moal kaburu bae. Imah lain kitu sih atuh dihareup. Wah, galauna galauna kenceng teh kunaon loba jelema mata mantep tah. Heueuh hese cuci mata heula dideuleukeun urang. Cak Allah teh, aina naonan sia? Pan eta mata nu aing, engke sia bakal balik ke aing, ku aing ditanya sia. Aduh, sia lamun teu tobat tah eta. Entak wazaru zahirul ismi wa batina. Carana kumaha ninggalkeun tobat? Sanggeus teh urang ninggalkeun secara zahir, tobat sakumaha tadi wari ceuli, ya Allah ya Rabbi, astagfirullahalazim, ceuli abdi hampura, ieu ceuli teh nu Gusti, lain nu abdi. Ulah pajar nu urang, nu Allah. Nu mantak ke ku Allah teh dibere ngadenge, ke ku Allah dibere torek atuh nu Allah ieu untuk mah Allah bae. Kadang-kadang urang waktu ieu ku lantaran torek bae ka rumah sakit geus puyeng jasa pohoan ka Allah na. Cak Allah sia tuh lain ka aing, ka dokter mah ka dokter bae, tapi ka aing bae teh nu norekeun ge aing, nu norekeun sia teh aing. Nu mata ku aing ditorekeun sia ngadengekeun musik malulu, jaipongan sagala nanaon. Sugan bae sia inget tah ku aing ditorekeun sia. Ayo sia ka dokter tah, tapi ka aing dikorek-korek ku dokter, dibere obat, cager. Cak Allah teh cager, lain nang dokter, nang Allah. Cak Allah teh korek-korek, dikorek-korek kudu moal cager sia ku aing, terus aing mah ditorekeun eta kepaeh sia. Atuh kumaha Allah bae, ngan urang mah teu nyaho bae. Di urang mah loba demo ka Allah teh, tungtungna mah ngomong, Gusti, jabatur mah can tarorek, aya abdi kunaon ditorekeun Gusti, asana teu adil. Geus sia nyebut teu adil ka aing. Cak Allah dengan dak rame jasa ieu ribuan jelema, jutaan jelema mohon ka Gusti Allah. Allah nama biasa bae, maha sagala-galana teh. Gusti, ieu ceuli nu Gusti, haju dibikeun ka abdi hak pake. Nah, abdi ngadengekeun suara-suara makhluk Gusti. Hampura Gusti, ieu ceuli dipake ngadengekeun suara makhluk Gusti, poho ka Gusti sebagai penciptana. Janu Gusti pan hampura Gusti, besi aya naon gitu dedengan-dedengan nu ku Gusti tadi gitu tadi meunangkeun, hampura. Pan urang mah teu kitu. Dekeun dak suling teh kadang suling aing merdu jasa suling suling calon presiden, coba tah bedekeun. Aduh, presiden orang Boga gitar mantap jasa. Masya Allah, suling aya dinya, gitar aya dinya. Dek mimpin negara boga gitar, boga suling, boga organ segala rupa, mantep jasa. Satuju jasa lah urang mah, geus nyana bae jadi presiden lah. Ha, irung guari, hampura Gusti, irung nu Gusti teh irung. Loba jelema anu dioperasi polip irungna lantaran aya gangguan. Nah, ieu abdi mah normal Gusti, pake ngambean oksigen oksigen Gusti. Di samping oksigen oksigen Gusti, ieu teh pake ngambean segala ambean nu seungit, nu bau jeung segala rupa Gusti. Ieu teh nu Gusti, hampura mun abdi poho ka Gusti sebagai penciptana. Zaru zahirul ismi wa batina. Mulai ieu endek wa batinah teh kikituan heula teh teh hese eta, kos kitu teh teh hese hiji-hiji, terus ka sungut, terus ka beuteung, terus ka dubur, terus ka kubul, terus ka suku. Hampura Gusti, ieu suku teh pake lelengkahan bae. Duh, ieu ngalengkah ge ieu sebenarna mah tanah gati Gusti, anu ku abdi dilengkahan tanah-tanah Gusti. Allah ya Rabbi Gusti, hampura abdi ngalengkah di luhur tanah Gusti. Besi ieu lelengkahan abdi teh teu sesuai jeung aturan Gusti, hampura. Tak eta teh lain di masjid keur lempang, keur diuk terus bae. Tah, urang belajar ngaranna. Engke lamun terus-terusan bakalna bisa. Engke lamun geus bisa, urang jadi ahli. Lamun geus ahli tobat, tobat teh jadi makom. Mulai urang boga makom tobat ngaranna. Nah, didinya dosa naon bae langsung bae ka istighfaran ku urang, tek astagfirullah, tek astagfirullah. Urang mah aya bae lantaran urang mah lain nabi. Nabi mah maksum, moal aya dosa. Urang mah jelema biasa aya, ngan urang teh dititah tobat, tubu ilallahi taubatan nasuha, sehingga tobat teh jadi makom ngeunaheun urang teh kulantaran boga loba tobat terus bae, keur lempang, keur di mobil, keur diuk, keur sare gedeg sare terus bae urang mah tobat ka Gusti, astagfirullahaladzim, nginget-nginget tadi teh, hampura, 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 hampura. Lain deui engke ge salatna ge ngeunaheun geura ge lantaran geus euweuh dosa. Nu ngahalangan kana ngeunahna salat eta adalah dosa. Ketika euweuh dosa, salat hampang. Allahu akbar, bismillahirrahmanirrahim, sami Allahu, Allahu akbar. Ku hampang-hampangna zohor ge 2 rakaat. Aduh, ngaco sama salat bos gitu teh. Wazaru zahiral ismi wa batinah, tinggalkeun ku arjanan kabeh dosa-dosa nu zahir nu patali jeung raga, wa batinah jeung dosa nu tersembunyi, yanen aya di jero hate. Wal ismu qila azina wa qila kullu maksiatin, cek sakaol mah lain zina, seluruh permaksiatan. Yo sing hade, innal ladzina yaksibunal isma sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Sanyanya jelema anu migawe kana dosa, baik dosa anu zahir maupun dosa anu batin, engke teh bakal dibalas ku sebab pagawean manehanana di dunia. Ya Allah ya Rabbi, urang teh sugan teh mah geus neuleuh-neuleuh bae, geus ngadenge-ngadenge bae, sugan teh mah nyekel-nyekel bae, sugan teh mah ngomong-ngomong doang, sugan teh mah lelengkahan teh lelengkahan doang, horenganan. Sayujzauna, bakal dibales ku Gusti Allah jaga di akhirat. Balesanana diadilkan ku Gusti Allah, disesuaikan bima kanu yaqtarifun, ku sebab pagawean pagawean nu kurang dilampahan di dunia nu teu katobatan teh. Nah, iya baka pake neuleuan anu diharamkeun ku Gusti Allah can katobatan, sayujzauna bima kan, bakal dibales ku sebab mata nu ku anjeun digunakeun pake neuleuh haram-haraman. Ceuli sayujzauna, bakal dibales eta ceuli pake ngadengekeun nu diharamkeun ku Gusti Allah. Sungut sayujzauna, bakal dibales ku sebab ngomong-ngomong nu diharamkeun ku Gusti Allah. Leungeun sayujzauna, suku sayujzauna, geus puguh kabair zina jeung sajabana mah. Nah, iyalah sayujzauna bima kanu yaqtarifun. Sing hade urang mumpung masih keneh dibere umur ku Gusti Allah, dibere sehat. Ji teu nyaho boa isukan dicabut nyawa, boa minggu hareup dicabut nyawa, boa bulan hareup dicabut nyawa. Ai kitu mah geus katobatan ngeunaheun urang. Tapi lamun can katobatan, ieu rempan ning rempan. Mantak lah cek kula bae geus aki-aki mah nu geus umur 40 ka luhur, 50 mah, komo-komo 60 mah geus ngongkoyangkeun tasbih bae geus. Ulah aya dipake mah, kongkoyangkeun bae. Cek kula mah geus ulah nanaon, geus bae di imah. Masyaallah, moal kebal deui tah. Ngaca geus peot. Kulit di kieu geus peot kabeh, geus peot. Bobogaan geus hese ka hudang. Angel, sanajan di toelan ge angel jasa. Henteu cara keur ngora teh jauh keneh teng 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 teng. Kabelah eta itu mah sing ada yang sare paeh berarti tah, sebab bobogaan ge geus ngajakan paeh. Tah, iya. Barang ngaca guari atuh jaya geus huisan kabeh. Bahkan huis teh lain di hulu bae, barang leuleuk ka handap jai nu handap ge huis. Huis teh geus ka handap-handap. Berarti kan geus kolot jasa. Ya Allah, ya Rabbi, jeung ka pamajikan naon ini? Nu di handap huisan tuh. Wah, itu tanya-tanya. Lain cobain lu. Wah. Nu kos kitu mah lain kudu ditanya, pake. Si Dini hebat deh. Tah eta urang geus kos sadar, berarti urang geus kos mending ibadah. Konsisten urang ayeuna mah geus asal isuk-isuk jam 7 ka cai, jam 8 tawa jam 9 duha lah, jangan geus moal kebal deui. Salat duha 8 rakaat, usolli sunat duha dua dua rakaat, ulah 8 rakaat sekaligus. Dua dua rakaat Allah. Tenang, panggil ke orang anak orang itu kontrakan itu tuh tuh jang sia, ini jang sia, jang sia itu tuh toko-toko tuh jang sianya guys. Emang abah ka mana? Abang mau kembali lah tuh sekolah ieu, tapi tetap bagi dua sia ngalaksanakeun store ka aing. Deres teh sakitu geus deres deres karena aing hirup keneh. Ah geus, jadi geus plong geus, patula patel urusan usia sawah sawah sawah, aing mah ibadah bae ka Gusti Allah. Beuh, eta kolot mantap jasa, hebat jasa tah mah kolot. Geus magrib maca Quran atawa maca sholawat datang ka Isya, ulah balik di masjid. Sakedeung ti magrib ka Isya kuat kebalik bloon teh si kolot. Oh, acara TV cenah kiai eta sih si kolot mah geus papegatan. Mantak naon jeung TV papegatan isin engke lamun dihudangkeun ti kubur engke TV ti tadi panggul mana isin itu isin urang. Ya Allah, geus kolot-kolot nyambongkok pan manggul TV. Cak tetangga-tetangga ge eta naon lah sia kolot teh nyaho wae kunaon teu dibangun. Aing resep jasa baheula ieu TV ka bawa bae waing geus dipiceunan ge nempel di nempel deui. Cek pan teu kudu ditanya sama ku malaikat karesepna berarti TV isin ji daripada ke di akhirat kurang di bangbaluhan TV paling ti kuari pepegatan tepegatan jeung TV. Ya Allah ya Rabbi, naon ngeunah nasi ti baheula nonton sinetron, nonton film jeung sajabana jasa kikituna keneh bae urang dilalaga kuno kos kararitu atuh mah di ka Allah keun. Geus aing mah kuari lah tas magrib moal kaluar aing mah, geus deuk datang ka Isa. Ah, maca sholawat tungkul ngacai daripada nonton TV mending ngacai. Geus aing mah mendingan hees we geus lah. Udang-udang jam 12 geus Isa tak encan. Ya cerita zahiral ismi tinggalkan dosa zahir, dosa batin. Mentak ieu hese ieu pelebah miceunan batin mah eta teh anu kitu ngaranna guru thoriqoh. Lamun zahir mah guru syariat lah, babari tah mah syariat ge geus ngalaksanakeun tah mah nitahan sing hade sing hade sing hade. Tapi pelebah batin mah ieu mah ngaranna guru thoriqoh. Eta mah kudu dibenturan ku zikir, kudu aya tafakur jeung kudu aya muraqabah. Mulai kalau mun geus kos kitu kakarak urang api lain engke ge ka dosa-dosa geus api lain teu hayang. Sebab naon? Ih, kadeleuna eta teh ku syahwat ngeunah, tapi kapan ingat beu eta teh seuneu. Tah dina ilmu thoriqat mah kos gitu, lamun urang mikiran kana kangeunahan bae urang bakal terus bae terlena. Kudu kumaha tuh? Nah, urang lamun deuk dahar teh ulah mikiran ngeunahna, cek ahli tarekat mah. Kudu mikiran naon kaluarna. Hartina kaluar kumaha? Eta nu kaluar ti bujur bagus tah depan jorek. Ih, daging hayam, daging domba, opor segala rupa ngeunah amat. Tapi ieu lamun geus asup ka beuteung bae mules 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 kaluar. Nah, jore amat. Naon bedana nu kaluar ti dieu jeung nu deuk diasupkeun eta-eta keneh. Mulai tak urang moal rada moal pati hayang. Mun basi keneh hayang keneh bae teundeun habak kotoran di dinya. Di sisi akur teh sebenarnya mah. Urang mencari teh ilmu torekat teh kos gitu. Jadi hese mantak atuh kiai kuari jelema kuari norekat da jala eta mah norekat zikir doang. Manya bu guru zikir torekat main limbah. Nya aing mah ahli torekat ngalimbah. Geus guru torekat di mana? Di Jawa Timur. Kuari main partai ting bating. Eueuh ti dituna nu main torekat kudu nga main main partai eueuh sebab eta mah hahala. Pan ai torekat mah ninggalkeun urusan dunia deuk ka Allah. Ai partai nu mantak lamun aya kiai ngomong-ngomong torekat haju nyana hancur di partai kalian salah jeung aturan teh kos kitu teh salah jeung aturan lain lalagan salah. Besi nyana panasaran tidak datang ka dieu. Dek kumaha dia diajak dahar ku aing. Salah teh kos kitu teh tah. Mawani. Tuh mah ku ari mah ahli torekat malah geus ngaijazahkeun mursyid berarti kan. Mursyid. Pan guru torekat mah ngaranna mursyid. Geus beres. Menang sabulan teh dipanggil. Sia murid aingnya. Ieu mama ku ari keur ngadukung Partai Demokrat. Sia ada sia kudu nurut ka guru pan sia aing teh guru sia. Teu meunang dina torekat mah, teu akur jeung guru, awas sia disapa sia ku. Pan aing mah guru torekat jadi puyeng kieu aing. Puyeng aing mah. Tuh, salah tak guru torekat teh. Tampiling mursyid kos kitu mah. Lain kitu tentrem malah nganasehatan. Ulah pati resep teuing ka dunia nya. Guru torekat mah kos kitu. Jadi eta dunia ka mana geun? Ka dieu geun yang mama. Kasubur kenapa guru guru torekat kos kitu ieu. Salah bae guru torekat teh. Layahna di stop heulanan. Aya dunia nu aya ka masjidkeun, ka musolakeun, majelis taklim pasantren. Ayo tasarufkeun besi kaburu paeh. Eta bener tah. Ketika ngabangun pasantren nu batur bendu nyana. Sia teu ngarti. Maksud pasantren teh lain batur anjing. Goblok sia. Guru torekat blon deui bae. Di hayangna ka nyana bae ulah ka batur. Ih, jelema tolol. Coba tak hese dengan nu mursyid teh geus ulah guguru heulanan ku ari mah deuleuh heula jelemana. Jadi zikir teu berarti zikir biasa bae heulana. Nah, ieu maksudna naon? Ieu tatitah wa zaru zahiral ismi wa batina. Keur zahirul ismi mah babari tapi wa batina. Ieu nu hese ieu, masyaallah, capek jasa. Udang di peuting teh kuarina pakuran nu ditapakuran teh nikmat-nikmat ti Gusti Allah. Mulai urang tafakur, nikmat nu dibikeun ka urang, dibikeun ka makhluk-makhluk. Maha sagala-gala Gusti. Tafakur urang ka makhluk Gusti, para rasul, para nabi nu geus bararisaan jasa ngalempeng-lempengkeun hate. Tafakuran ku urang Ahmad, tafakuran Muhammad, luar biasa sama Gusti. Abeh naon, abeh nyurup ka diri urang. Abeh nyurup urang teh napakuran Kangjeng Nabi lain salam-salam haju menang berkat lain. Assalamualaikum zainal anbiya ya assalamualaikum. Assalamualaikum asqal asqiya ya assalamualaikum. Assalamualaikum asqal asqiya ya assalamualaikum. Min rabbis samai. Beres. Balik. Berkat nah aya. Cek haji podol sial ka aing di bae yasana ieu. Anu dibaca kurang teh tadi assalamualaikum zainal anbiya asfal asfiya. Boh jelema anu nyaritakeun dicaritakeun kebeningan ati. Lamun teu ditapakuran bahasa-bahasa eta atuh kaberkat bae lupatna. Kaberkat bae. Apa pernah Kangjeng Nabi nyaritakeun berkat? Ya henteu. Malah tuh urang nu mamaca nyana aja kaberkat. Mobil teu daekeun leumpang ieu aya naon ieu panitia da teh horenganan amplop poho. Mobil teu daekeun barang amplop. Oh iya, kiai hadena ge can berangkat cek teh. Iya ya, amplop jatah aju tokcer bae. Sial ta mobil nyahoan jasa. Nu dibaca kurang assalamualaika zainal anbiya, assalamualaika atqal atqiya, assalamualaika asfal asfiya, assalamualaika askal asqiya. Eta pan maknana pohara jasa. Mun teu ditapakuran kurang dimaknaan doang moal nyulusup ka jero hate. Tapi ketika kurang ditapakuran tah muraqabah Ahmadiyah, muraqabah Muhammadiyah, di muraqabahan kurang impleng kurang saeutik eta kamuliaan Kangjeng jeung keagungan Kangjeng, sifatan-sifatan Kangjeng jeung kebersihan Kangjeng, datang ke miraj miraj Kangjeng sapeuting, dua peuting, tilu peuting bakal nyulusup ke jero hate urang. Set leuleus hate urang hayang nurutan Kangjeng Nabi. Mulai tidinya tet lelengkahan urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi. Set geus moal nyaritakeun berkah, starter ge langsung tokjer tah mah. Oh, itu saya muraqabah ngan hese. Nah, ilah ndek miceunan zahirul ismi wa batin. Di bulak-balik teh kurang geus sering urang lah ngaji mah ieu, tapi ngabersihan praktek coba supaya urang rada beda hirup urang. Oh, renungkeun ku urang, merenungkeun nu aya di urang bae heulana, ulah jauh-jauh. Urang mah encan guguru, urang mah torekat teh encan merenung mah henteu nanaon napakuran be eta guru urang Abuya tiloka mamana nya nama berarti geus betaheun jasa sorangan. Aya naon eta di dirina mah kebetah sorangan ge nyana di imah sorangan bae gawena naon besi ke urang nurutan nyana. Ai nyana mah maca Quran, ai urang mah nonton TV. Beja tanyakeun eta si Abuya nyana sorangan bae. Oh, nyana mah miti salat duha aju ngaji terus, oke salat terus, ke istirahat, ke ngaji deui, ke salat deui terus, kapeutingkeun terus, terus maca Quran terus, reup sare terus, hudang salat deui terus, gitu bae. Oh, jadi ibadah ibadah besi ke diturutan cicingna doang. Aju urang meuli TV buat tuh mantap ieu TV dua abeh nurutan Abuya teu ka mana-mana. Tepan tolol eta kos kitu tah. Nah, tafakuran eta kakarak sapangkat nyana komo Syekh Asnawi meureunan, eta sapangkat nyana komo Syekh Nawawi meureunanan. Terus dipikir ahli-ahli Allah nu mantak salapi bakos kitu. Lamun urang mengkol ka lain salapi, nurutan nu lain salapi, wih, kiai anu mah bisaannya ngabangunna hebat, eta menang ti mana itu nyana mah pan proposal aya pan koneksina sah koneksina si hayang emang atuh hayang waukeun atuh aing hayu jeung aing mulai itu asal napakuran kadinya resep kadinya arahna. Tapi lamun napakuran wali, minimal urang teh bau wali, bau wali. Digusar digeser, digusar digeser. Nah, iya urang mah keur carita wazaru zahiral ismi wa batinah. Ulah resep dunia lalaunan moal bisa sekaligus. Ulah resep kepemimpinan hubur riasa lalaunan heulananan. Lamun urang resep jadi pamimpin, cilaka. Begitu urang nyalateun aing asana jadi imam, aing asana jadi imam sebab aing kolot epek henteu sial jasa goblok aing udang-udang geus dipasang nya kolot teu ditunjuk jadi imam tolol. Mulai ngomong dak engke-engke deui nyalateun nu kolot itu jadi imam, mulai budak tolol sia mah teu nyahoeun meureunana hubur riasa. Tapi lamun euweuh hubur riasa mah ji atuh keur ditunjuk bae alhamdulillah, keur henteu bae sapirane angan ganjaran jeung sholawat Ngarentet deui bae di polisi aja ka aing deui bae. Aduh, Gusti Allah nu agung teh eta teh sapira ieu menangan ridho Allah, bebas-bebasan bae, Masya Allah. Malah mah aya embung di jero hate teh. Lantaran teu aya resep. Nu matak lamun teu aya resep malah diangkat. Man tawadha rafa'ahullah. Lamun jelema tawadu diangkat ku Gusti Allah. Gara-gara urang henteu tawadu dibebaskeun ku Gusti Allah. Eta tah micenan hubna tah, micenan hubur riasa. Ketika urang hubur dunia, dunia laleupasan bae. Dunia laleupasan bae, ngariung maksudna dunia, ceramah maksudna dunia, silaturahmi maksudna dunia, bergaul maksudna dunia, dunia lepas. Tengah wujud. Tapi ketika di Allah kan, aing mah ka Allah bae, silaturahmi karena Allah, ceramah karena Allah, ngariung karena Allah, kukumpulan karena Allah, dunianya remparkeun. Kos kitu dunia mah, asal kurang diembung-embung dunia teh nyamperkeun, kurang dihayang-hayang dunia mah lepas. Ah, cenah ku aing dek diembung-embung dunia, coba yang nyaho kumpul henteu. Barang ku nyana diembung-embung teh teu kumpul-kumpul. Babeja aing jak geus embung ka dunia pan teu kumpul-kumpul atuh, diembungan atuh haju ku nu diana henteu atuh pas. Pan sia embung ada dunia. Haju dunia da eueuh. Atuh pas. Ya tadi lagi embung. Aing maksudnya lain gitu. Embung sote supaya kumpul. Atuh bohong berarti. Atuh bohong berarti. Tah, ieu mah embungna teh bohong. Atuh Allah ge maha uninga. Goblok sia, cek Allah teh. Embung ge hayang sebenarnya mah. Jadi teh ikhlas embungna nu beneran dunia bakal datang. Jadi na datang lagi nya mah geus teresepeun ieu. Nya teh cobaan ti Gusti Allah, sia bener henteu embungna. Dicoba ku Gusti Allah. Lamun jelema nu embungna lalagaan dunia teh dieuweuhkeun, ketika diayakeun seuri nyana. Atuh bohong berarti. Jadi mah dunia na embung, datang dunia dicoba ku Gusti Allah. Masya Allah, mantap sih adek. Tah ieu nu hese ge tah micenan hubud dunia, micenan hubur riasa, micenan hubul mahmadah, micenan hubul hub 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 hub. Ieu ieu keur carita zahirul ismi wa batina. Zaru zahiral ismi wa batina. Tuh, Masya Allah, hese jasa. Tinggalkeun geura dosa nu zahir gampang, tapi dosa nu batin ieu nu paling hese mati mimiti ria, ujub, takabur, hubul jah, hubur riasa, hubul ah, hub hub hub. Eta penyakit ngaranna. Dibabawa kurang ke jero kuburan, ditanya ku Allah, kunaon teh dibersihan? Nah, iyalah urang ngaji teh ya. Mulai oh jahese horeng ngaji mantak cek Imam Ghazali maca mah babari, ngahartikeun babari, praktek negara sia hese kajen kukumaha ge ja bener. Nah, innalladzina sanyana jelema yaksibuna isma anu ngausaha, anu ngalaksanakeun dosa, awas, sayujzauna engke bakal dibales bil akhirati di akhirat, dibales dah disesuaikan bima kanu yaqtarifun. Beh geus aya dokumena ajal-ajal urang, dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu, dek dibere sugih atawa susah, geus ngabogaan dokumen ajal kabehan teh. Ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung, berarti can datang ajal urang. Sakitu bae ke di mana-mana geus eueuh rizki urang, seep ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakan ajal. Sare ti peuting, udang ti beurang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal, tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas nu geus umurna bangsa 60 70 moal kebal deui eta mah. Dijamin moal bae geus. Nu mantak teu layak aki-aki kudu ngabonceng si embak. Bloon teh mah aki-aki. Teu nyaho ka kuburan teh mah si aki-aki. Nurug cupu teh mah budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantes. Geus deket jasa ka ajal. Nyana ge sok ngomong be babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu mah sadar. Tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh bae boloon ka aki-aki. Atuh geus mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh. Tolol tah aki-aki, ya Allah. Pake SMS-an keneh. Aduh, aing garetek gede gini. Aya aki-aki SMS getek ya aing. Masya Allah karim, nungguan ajal, liyuqdo ajalum musamma. Paeh ketika datang ajal, paeh khurujur ruh anil badan, ruhul hayat keluar ti awak, paeh. Apa geus datang kadinya? Hehe, summa ilaihi marji'ukum, jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus hiji di mahsyar teh dek dinaonkeun, summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hiji na pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieun biasa sing hade jasa, sing hade jasa. Duh, cenah kiai, asana kula mah keur ngora loba jasa dosa, asana moal dihampura. Hehehe, blonta nu kos kitu tah, blonta. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sifatna Ghafurur. Sangkirang loba dosa apan pangeran maha Ghafur. Ghafur teh hartina wazan paulun, cek tukang ngaji mah segat mubalagoh, maha hampura, sangat ngahampura. Sabaraha dosa sia sakolong langit hampura ku aing, pan aing pangeran. Hehe, tenang tenang. Aduh cenah baheula ngadu koprok, ulah ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok, bandar koprok dihampura. Aduh cenah tuh kuari bandarna teruskeun bae si blon meureun. Tobat asal tobat ka Gusti. Nu mantek nu bahaya mah mutuskeun rahmat. Eta tah ulah ngalamun bae di imah, duh dosa aing mah gede jasa ya, terutama maling lah, asana aing mah moal dihampura, dek maling deui bae. Eta blon tah jelema. Ye, inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sabaqat. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus ti heula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Bogo judi mah di mana aya topeng, lenong di dinya urang main koprok. Di dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji eta pagawean aing, aing kumaha jeung ke di akhirat. Asana aing diputer-puterkeun ku baheula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Hiji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deres mun menang maelehan bae Gusti. Tah eta teh tobat. Ye, cak Gusti Allah. Ari pa abdi nyahoeun hamba kaula anna lahu robban, bahwa nyana boga pangeran nu ngaran Allah, nyana keur menta hampura ka Allah. Aing teh cak Gusti Allah, berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh maha gopor. Geus, hei hamba kaula, kaula ngahampura ka anjeun. Geus, dosa anjeun koprok, dadu, rolet, judi deung sajabana dihampura ku aing. Beres. Sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kamari sia geus tobat gaing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak menang. Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Alazim Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka aing dihampura kuari. Geus. Salamet. Malam Kemis judi deui. Aduh, cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui. Ah, tetep aing memang tugas nulisan nulisan bae. Nulisan bae nya nama tuh. Tetep bae 10 kali maksiat, 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah. 100 kali maksiat, 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah. Beda jeung ka urang. Urang boga salah kaki jahit minta hampura, ah dihampura ku ulah deui nya. Dua kali nyieun, sia kamari nyieun salah kuari salah deui bae. Teu hampura deui kudu mah hampura. Ah geus awas tah, nista maja tinggal hiji deui sia. Awas sia geus maja sia ieu, ka dituna tinggal ka mana eta tas maja. Aduh, barang geus nyieun salah deui katilu kali, gas, endet sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake, indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah. Oh haram. Geus, aing teh hayang ngadenge jeung teh neuleus sia. Gurat batu datang ka detik ieu, indit sia. Eueuh hampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina. Baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabelah sabelah. Oh, sabelah panai dua mah gede, sabelah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan. Isuk aya kaberan kenca kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah, tobat ka Gusti, tobat dihampura. Jadi urang boga pangeranana Gofurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhung. Nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna. Nomor katilu azam alla yauda. Ngazam moal balik deui. Salamet geus. Mentak lamun teu kitu disebut tobat sambal. Seuha seuha moal deui, moal deui. Ayo, lada jasa ayo. Isukan aya jengkol ngora, sikat deui. Tobat sambal ngaranna. Kos awewe ngalahirkeun moal mung deui. Aduh mung deui nyeri jasa. Menang 40 poe huhahehe huhahehe huhahe melendung deui. Tobat sambal kos gitu kan. Aduh, Masya Allah. Dihitung-hitung deh, geus 14 anak. Eleh, kotok ngileung-leung. Oh, masalah sih. Katerusanana ieu. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah, koncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho. Nu ngaheeskeun Gusti Allah, anu ngahudangkeun Gusti Allah, nu ngalempangkeun digawe Gusti Allah. Kemudian paeh terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah. Deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jang moal aya. Nu mantak wa huwa Gusti Allah teh Al-Qahir, anu ngalindih, anu maha kuat, anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi, ngaluhuran seluruh hamba. Ulah macem-macem. Allah nu ngaayakeun ti eueuh. Apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah? Moal aya. Eueuh meunang eueuhkeun Gusti Allah. Apa Allah aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah? Moal aya. Nu ngaayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina Gusti Allah. Nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya, nang Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah, nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, nu maehkeun Gusti Allah, nyehatkeun Gusti Allah, ngageringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nyusahkeun Gusti Allah, makirkeun, ngamiskinkeun menang Gusti Allah kabeh. eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter ge modal. Ulah waka ka batur sia dokter sia bae heulana, leglegan Gusti obat, ya modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti. Ih, ulah dikira. Urang berobat ke dokter, namun urang itibat nang dokter kudu maca dua kalimat syahadat. Sing hade. Nu nyugihkeun cenah bos urang, bos lagi kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih kuari susah. Embungeun jana susah. Cak Gusti Allah susah sia susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72, mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis, tanah teangan seukur 75 rupiah. Murah jasa. Jelema eueuh ngajara rual. Boh, meuli simking, meuli ponik, sepeda teh. Wah, luar biasa tahun sakitu tah. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran, atuh kula mah makena henteu ponik. Henteu simking, makena mobil mau sapeda nu gede teh wae. Nu gede teh kadang-kadang mah berat ku sapeda, moal mawa sapeda aing mah geus. Eta, wah, kabelah dieuna, wah, mareuri motor. Belah dieuna makin naik harga tanah, meuli mobil, meuli mobil, mobil. Oi, belah dieuna pisan, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu, wah, eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30, aya nu 20. Hirup keneh nu kamari boga angkot 40, kuari teu boga sapeda-sapeda aja. Moal dibejakeun jelema ge aya kuari di dieu. Tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta sig hade daekeun jeung hayangeun nyana teh eta teh kada teu. Wah, susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal aya dua Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa sehingga tanu nyieun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal, eta hasil Pak Muhdi. Kula keur sakola SD. Begitu datang gubernur Jakarta, dicacat ku gubernur. Cak gubernur teh, Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cak Leli buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah gubernur Jakarta sekarang. Ali Sadikin. Oh, ulah naik jeung sia mah. Ali Sadikin. Wawasanna luas, oh bener. Tapi di alam sebab naon? Nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis. Nah, di daerah Gondrong Cipondoh asup kadinya, di Pasar Kemis Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula inget bae istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Sugih Pak Muhdi teh, eureun. Jadi bupatina pelepas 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 pas teu kudu dicaritakeun ku ari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun ku kula dicaritakeun ketua DPR Tangerang di zaman harita nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dieu waktu aya anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji, Tony ngaranna. Tuh bener nyana katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala henteu lah cak abah teh moal moal kadinya lain dirarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujurna. Ka abah kula mah jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa. Kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh. Di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranna sebab kuari geus tarusah. Aya incuna kuari nu ngaji ka dieu. Seuri bae nyana heuh bener heuh bener. Nyaho salaman tadi ge sasalaman aya incu si eta eta. Naik angkot kuari mah, baheula boga angkot kuari naik angkot. Keur carita harta sugih jasa, pat susah jasa kuari. Je nang saha eta? Nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Soeharto 32 tahun ngajabat. Oh, luar biasa. Hartaku jadi korup. Wah, luar biasa. Nu ngadaharna lainnya na rugi amat. Mana hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetep di hareupeun Allah di Rabbul Jalil. Nu ngadahar nu ngalebok lainnya na rugi henteu. Otak pikir tah. Nyana nu di sidang anak nu ngeunah, anak mah ke bakal di sidang deui bae sarua bae. Lamun perjalanan teu beres, rugi amat. Jang pemikiran urang ji jaheuh nya aing anu kitu neangan kunaon batur anu menikmati deres mun teu disiksa disiksa. Nang saha eta? Allah nu ngakitukeunana. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lengser Soeharto jambungeun lengser nang Allah lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Allah. Cek Gusti Allah sia deuk lawan aing buang kawarah amat disunamikeun sia ku aing. Di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, demo di unggal negara teu dilingseh ku negara, ku pimpinan negara masing-masing. Dek keluar ti Indonesia teu meunang, di berbagai negara dek demo teu bisa, tinggal ngadoa ka Gusti Allah Kangjeng Nabi, nu Gusti Allah abdi, nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae, tapi apa daya ieu Gusti, abdi mah nyanggakeun ka Gusti. Dibere angin badai Amerika. Wah, luar biasa, parem, kerugiannya 590 triliun dolar. Ji ulah dikira macem-macem, kuari teu loba omong Muhammad Muhammadan teu loba omong kuari. Teu neko-neko lawan sia Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi, lawan Gusti Gusti Allah. Ji aing mah dicaci maki ge ku sia ja tetep iman ka Kangjeng Nabi Muhammad, caci ku sia, maki ku sia. Aing mah moal roba iman ka Gusti Allah. Geus diserahkeun ka Gusti Allah, unggal peuting nyanggakeun ka Gusti, nyanggakeun ka Gusti. Meureun lain urang Indonesia bae, di Irak, di Iran, di berbagai negara, Gusti nyanggakeun ka Gusti. Teu puguh teu karuh badai di Amerika. Ndek kumaha deui lawan Gusti Allah, wa huwal qahiru fauqa ibad. Di batak sing hade. Ieu di Indonesia ge ieu kuari ieu pemerintah ngalawan Al-Qur'anul Karim. Dele tungtungna. Nu sarugi teu daek ngazakat cak Gusti Allah, titipan aing siana nu aing, hartana ge nu aing. Ngan ku aing keur dicoba sia dibere, teu daek sia ngazakat. Awas sia cak Gusti Allah, aing teh wa huwal qahiru fauqa, moal kebal deui disetrukeun sia ku aing. Bener bae menyon. Nu menyon ka katuhu, nu menyon ka kenca, nu leumpangna ingkleg-ingklegan, janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat. Rasakeun sia. Allah mah wa huwal qahiru fauqa ibadi. Wali Allah mah asal geus teu daya teu upaya geus gadoa jang bangsa jeung umat nyanggakeun ka Gusti jadek ngalawan kumaha tuh. Dek ngalawan kumaha bejana asal ngalawan rante, asal ngalawan rante, asal ngalawan rante jeung teu puguh pamimpin. Namun puguh pamimpin mah siap sadajan rante ge. Oh, pamimpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil. Doa bae ka Gusti, Gusti ngadoana ngan teu meunang mentakin menta menta azab teu meunang. Ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti, janu Gusti. Tunjukkan gubernur, tunjukkan bupati, tunjukkan camat, tunjukkan Gusti lurah. Nu mantak aya bae ta lurah teh anu kamari bangkawarah per poe ieu. Jadi bener loba. Eta mah tang Gusti Allah dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Peuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah. Urang hirup nang Gusti Allah, isuk pageto paeh nang Gusti Allah. Aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah.